Acara ini dirojongku. Setiaki Sasya apik kumis. Apik kumisnya eta kumis tapi kasih gede waduh gitu. Maing aja keblong sini Sya. Kalau karena kumaha aing mah modar mana. Masih duh, aduh kagetek-getek pakai jenis kukut atau kumis gitu sih ya. Lenai ngomong sih ya. Main baju sih. Kumis yang dihanap atau saya jarah jeng kemarin. Kemana kenapa saya mikir deh sih. Hulu nepi ka kitu deuh. Kata pusing tujuh keliling. Nya butuh obat puyer. Setiaki nya ge pendek rek penek deuh. Kadik jayana mah luar biasa hebat deuh. Ditajong ati alah ditajong ati ampela nepi ka kieu Gusti duh alah nyelak ka makani kaek dibere aing kom ieu konsumsi alah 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 hapunten teh mia jadi kakotorannya alah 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 mih keluar deui. Aduh mang kening 2 juta setengah. Hade geus kepodol keur sawane. Geuleuh. Hakan di lebar ah. Geuleuh. Lebarnya. Geuleuhnya. Geuleuh. Tah tuh geuleuh mah bagi-bagi ka syariat tah. Tah. Nya. Detik deui tah kasihan alah kapati rata wah aduh waya waya wala malam hayang utah hayang udut sabar sabar sugeun engge istirahat tadi ge duh
Wah, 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 wah. Aduh, cabe genot ke dia. Jelema-jelema rupa we, rupa-rupa we, kae ngomong-ngomong kena teh. Wah, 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 wah. Ngomong deh sia. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Anjir, meni kuat, jurig sia. Tinggal ku batu sia gue. Oh, teh hujan. Banyak hujan di jero. Studio mah hujan. Halo dong. Buah bocor mah di studiona. Aduh, si jurig ku tahan aing. Pengen aya hujan hasil jurig sia. Kurang ajar si goblok. Sia ngutan aing, ha? Ngutan aing sia. Ampun mah ngutan aing sia, ha? Ampun mah ngutan aing sia. Anjir, anjir, anjir. Ayo. Nanya kayak gitu anu aing gua puting deh. Nya. Nu nyawer eueuh kayak gitu neng deh. Pingsan dulu. Heeh. Alah. Nya. Mumpung pingsan ah. Ya, eh kumaha kumaha. Heh? Jadi kumaha ku akang eta. Eh, jangan berisik. Ari kitu rek kumaha. Rek observasi. Pugudan radio butut. Lamun teh mah mun SMA budak SMA mah rek PKL. Praktek kerja lapangan. Prakrin. Sarua deh kok ge. Hei, awak kagila sia euy. Anjir. Naon? Tapi kasih gede kitu lele dumbo we de cacak paes gede kitu. Kebayang hirupna deuleu. Heeh. Cacak cacak paes gede kitu lu mun hirup jadi kieu munya. Eh nu aing mah kieu we hayang. Goreng berat. Goreng. Heeh. Goreng gawe aing mah di doping atuh. Nya. Aduh, hasil. Kumaha oleh? Di doping. Nya di doping. Kunaon? Kunaon we atuh. Eh, hese nya. Kudok. Disyarat ka heureut ka kitu we. Naon kah? Jeung tutung di jeung mah. Tutung. Heeh, sok. Tak tak kep ngan bentukna masih kene kupluk ning. Oh, bentuk monyong kene itu. Lebar pisan le. Lair mah lair ngan kitu kuning lanyet. Ya manyun. Manyun we kitu. Nyah teuing. Heeh. Sok sirik teh aing kanu gelo. Dina trotoar teh tara make calana ngagapuy we gede. Nah, ieu aing nu normal juga cengek we bukan deh. Urang sampurnakeun ku aing. Heeh. Nengan budak eueuh wae. Kayak mah anu rido da keur pingsan. Urang sunat ku dewek. Mamanawian ieu mah diislamkeun sugan we, geus diislamkeun mah daek salat, daek zakat. Nya. Mudah-mudahan we da niatna ge ngaislamkeun dewek teh. Cara leutik di arit sih mah. Nya. Cara gede leutik. Da kerayana arit da deui teh. Sampura we, Jang. Dina gagar ge mah nyarek atuh wuh yeuh. Heh. Heh. Naon ciduhanna? Naon sih peret? Ciduhan sih teh. Baal mah kayak subuh sih teh tuh. Nah, wah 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 wah. Ganeng sia. Bismillahirrahmanirrahim. Niat abdi nganyunatan. Mudah-mudahan aya dina jalur kaislaman. Monggo Allah kalecing daek salat jang. Heeh, dabukna bini can tumbuh teh. Budak keneh jigana. Si Akung jigana mah. Hiji, dua, tilu. Alah sia. Wah, beak dulu. Wah, aing mah kentob lu. Ah, cilaka lu. Oh, nempo. Wah. Oh, nempo. Di kumaha? Kabur sia teh. Weh. Babaturan aing kunaon deuleu di tempuan sarungna? Buah-buah masyarakat dinamit mereka. Sigar ku aing ditempo ku uing. Paluruh ku aa ya. Ulu! Gusti! Dia teh maneh na jadi bikang lo. Mata-mata. Wuhuu!
Lah. Aduh merangsang. Aduh. Nah, sieun mah jadi leutik bobogaan teh. Aduh cilaka. Aya bahan dibawa ka saung ku aing yeuh. Sat jadi entah apa tersangka aja nyake letik anjing tapi kan dijena luar biasa kan tak wajar bakal bisa mebekin hulusia aja kakin pacut binatang wani merahu orang wani tining apa kulanang kulanang aci mula teka kan dijaya nyake sabuk bilang tatu aduh telu apa tiga maju pluk or iya. Kitunya ge leutik awakna teh. Rancingeus. Busekel awakna teh. Heh. Si eta? Si Beke. Pencari Raden Setiaki le. Luar biasa gitu. Aling. Hayang ninggal Haling. Tong geudeukeun bisi katenggeul ku aing. Saya ninggal Haling. Cen Haling. Batur kegelur kakak pencak. Emang mau nanti domba. Karesya, mu, kariye, alim, iya duit, alungkeun weh.
jangan begeleun teuing syah. Pin mah. Kitu kaayanana ditegal kuro Setra Setiaki kalayan Tresna Jumena anu mentangan panah ka sajumlah para denawa. Oge para prajurit oge sami pada-pada ngababatang jalaran kasakten sewang-sewang anu tumiba ka dirina ku anjeun. Ka Kurusetra. Inggih. Dursasana surak manghamba-hamba prapta ka cia-cia nangtang ka Bima. Inggih. Nyeta anu kiwari ieu Bima nyanyanak gada lajeng nampi panangtang kalian dilesotkeun ieu gada. Inggih. Ha Bima. Modar bangsat mangsa ieu dipetik pati dalam nyawa wae. Hah? Kadieu sia. Muntung lupa carita sia. Dipel kuy. Sombong sampean Bima. Bisa ngukir langit ngambah mega aku orang wedi deh maju aku bangsa. Juragan Bima cul gada dulu. Oh pasti ya tuh. Wah eta buta-buta anu ningker manehna tincek-tincek we. Narima panangtang tidur sasana. Oh
Dusasana dulu. Luar biasa dulu juragan Bima kagelar di luar biasa. Nya. Naon ah? Dulu kusia. Naon. Nepi kaki tu Dursasana. Kumanya. He awang-awangan etan nangtang. Dipodaran syakwain pun jahat. Ngomongkeun jahat ka batur bari sedengkeun manehna kitu. Kalakuan leuwih jahat dibatan batur. Da kitu rata-rata jelema nu beureum beungeut mah kareu itu jararahat. Bener da wala. Matak tong diwawuhan jeung jelema goreng patu kitu mah. Heeh. Tukang tipu. Jeung nukang nipu we nu beureum beungeut mah. Heeh, nu matak teh oge. Ngaruksak ongkoh maneh teh bari jeung ngareng awiwirang Pandawa. Ngaruksak citra nama baik Dewi Drupadi. Rek dibuli giran, da jahat nu beureum beungeut mah. Heuh nyata kitu. Kumatak moa asup sawarga nu beureum beungeut teh. Keur mah kitu jeung tara mani deui. Nya lamun unyam inyem teh, sugan mayar da henteu. Sia teh kaing teh teh. Lain kana beureum beungeut. Heuh kaing sia teh. Kitu semua. Eta kapanggil tu ka tara mayar. Lain tara mayar poho aingna. Aing inget nginyem deui. Si eta saksian sia teh. Oh we bener dulu. Wala naon buru-buru tinggal sia. Rame ye. Alah. Ieu poe palitungan jeung sia dipaehan ku aing. Ya, sombong buktikeun maju sia. Ah! Karasa ieu sia. Ah! Woi ya. Ya rek mincek teu beunang goblok. Motor. Woi. Oh. Ah! Dursasana hidup! Ah! Watek wantos Dursasana. Kakungan ajian belut putih. Watekna ieu belut putih teh leueur sawak-awak. Dugi ka ieu Bima ngarawel itu ieu teh teu beunang pisan kana kulitna ieu Dursasana. Ah! Ah! Jahat. Oh, oh, ah! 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 Oh, ah! Ah! Bangsat! Hayo tewak aing kunyuh. Binatang sia. Wah! Ah! Sok sia edan. Gehel dulu. Luar biasa nyage leutik Dursasana eleh awak mah debatan Bima. Asyuan ini bakal menang Bima teh. Baru tadi tipe tingkene. Oh, hayu buru-buru isuk, hayu buru-buru isuk. Tenyang isuk teh keok. Ngomong we tiang amarta. Nya. Lain jaman loba mah kareu itu geuning nyeuy. Tong kosong nyaring bunyinya gitu teh. Nya. Kelakah eleh dulu. Oh, tadi cabak. Ditewak Dursasana leueur. Lingas pisan lu. Leueur. Leueur. Alah. Heeh. Paling ngasawak-awak baseuh lu. Pasti. Dursasana. Palintangan.